Bismillahirrahmanirrahim. Bayanul harsi wa asrori awqatihi. Ari ieu bab nyaeta bade nerangkeun masalah turkal karekel ka indung budak atawa erek jeung indung bodak jeung indung budak. Wasrolihi okutihi jeng pirang-pirang rahasia keterekelan jeng pirang-pirang waktu nerekel bisi ayan ngarengeun murang kali gitu entah dibahasakeun ku terakal terekel wainnya ilam annal maqsuda a'dama minan nikahi ta'budu wa taqarrubu wa tiba'u sunnatu rasuli kenyahukan ku anjen sanyana anu dimaksud anu agung tina pernikahan nyaita ibadah ka Allah jin taqarrub ka Allah. Naon maksudna nyeta lamun urang keterekelan tanpa sabab ayana ikatan pernikahan berarti jinah teh disebutna. Wa tiba'u sunnatu rasuli jeung anut kana sunnah rasul. Si nikah teh nyeta sunnah rasul wa tahassilu waladin wa nasli je sangkan ngahasilkeun kitu tina eta pernikahan teh anak jeung keturunan li annabihi kana sanyana ku sabab eta pernikahan teh baqa al alami bisa netepkeun bisa ngalanggengkeun kana ieu alam sabab lamun ayeuna teu aya pernikahan di alam dunia ye, maka dunia moal bisa langgeng gitu sabab naon wantidomahu jeung bakal tersusun gitu lamun diayakeun pernikahan terus gaduh urang kali ye katurunan bitakihi jeung ninggalna kana ieu nikah gitu atawa waimali atawa nyepelekeun lah gitu kana eta nikah harobuh mah eta bakal ngarobohkeun ieu alam dunia wadarus jeung bakal ngahapus kana kelangsungan ia alam dunia lamun daya pernikahan aya keturunan-keturunan tina hasil pernikahan tah buru-buru gerak karawin buru-buru gerak narika hegera nyarian budak gitu ya wa ma'lumu annahu la yahsulul hasadu illa binasri badri alal ardi. Jadi geus maklum gitu sanyana eta nikah teh eta moal hasil gitu no moal bisa panen tu angin ku no ku nabur binih atawa nya gitu ku pepelakan teh alal ardi kana bumi eta alal ardi maksud alal ardi teh ka pamajikan urang gitu anu geus kawin gitu anu can kawin urang nyebut ya, pamajikan kawin ulah gitu terus waharsiha wajariha dah hitinya terus ngagarap gitu karena eta bumi teh atau kasih eta pamajikan orang teh secara ngagarap na tukang tani ka kana ladang na gitu
Bituruki ku pirang-pirang jalan wakai biati jeng tata cara wa maklumati indal falahi ya ku cara-cara anu ngeus dimaklum gitu secara para petani kumaha ngagarap sawah ya gitu itu si si salaki kan jadi awewe kumaha wae dama kitu jalanna jeung tata carana. Wantidori mudadi ila budhuwi sholahi. Terus nungguan gitu ini. Nungguan waktu tapi kak bisa hasil bisa panen eta si petani eta si salaki teh jadi ulah ulah buru-buru gitunya ayeuna urang nikah poe Sabtu hayang ngajuru poe Senin pan lucu gitunya eta tanda tanya atawa no tanya gitu tanda kunaon eta munakeun bisa kawin poe Sabtu hari ngajuru poe Senin gitu teuing baningku modern juga zaman ayeuna mah serba canggih gitu nya baheula mah disebut hanen teh senal gitu nya meuli Ahad pegat Senin hari ayeuna mah canggih teh kawin Ahad ngajuru Senin gitu nah itu jadi kudu aya nunggu gitu kudu bisa nunggu gitu. Wa kadalika ta anu tadi disebutan teh nyata la yasulul waladu wan naslu illa bibasin bad rijauji ala majruati jar atihi allatihiya haliyalatuhu. Jadi moal hasil naon saha moal hasil anak yang keturunan angin ku nyata ku kudu pepelakan gitu kudu naburu binih eta si salaki kanu jadi awe nyata si petani moal bisa hasil lamun henteu ngawurkeun bini jeung moal bisa panen nya ieu alatihya alialatuh teh nyata si bojo teh si awewe teh dikaya-kayakeun ladang gitu nya pidau Allah qallahu ta'ala nisaukum harsul lakum paktu harsakum annasitum waqaddimu li anfusikum nya sakumaha dawuhan Allah nya ari pirang-pirang awewe teh eta pikeun anjeun teh secara eta secara ladang pikeun anjeun paktu maka datangan eta ladangku anjeun teh ya sakarep anjeun annasitum sakahayang anjeun arek ku cara naon bae arek ku cara naon bae sakarep anjeun ya wasababun nujuli ku sabab-sabab diturunkeun ieu hadhil ayat nyata ieu ayat teh anal muslimina qalu sanjana jalma-jalma muslim kabeh teh ngadawuh gitu jadi dina waktu harita aya perdebatan gitu antara muslimin jeung yahudi merebutkeun masalah ieu nyata gara-gara kumaha mimitina gitu disababkeun ayat turun ayat ieu teh jadi jalma-jalma muslim ngadauh itu kapar ka Yahudi inna nati nisa'a barikatin wa qa'imatin wa mustalqiyatin
wa min baini aidihinna wa min khalfihinna ba'da ayyakunu ayyakuna ma'ti wahidi wahidan. Saur kaum muslimin gitunya, muslim lobaan maksudnya. Saenyana kaula eta nerekel pamajikan kaula ka awewe kaula gitu nya. Eta tingkahna eta nerekel teh. Kaula mah gitu cek muslim-muslim teh ka Yahudi teh. Arek bari nongin, arek bari nantu, arek bari ngagoler. Ti arek ti hareup arek disuruduk ti tukang kan. Ya. Eta bebas gitu. Sabab naon? Eta aya ayat tu tadi teh ya. Ya maka ngajawab gitu ngajauh gitu eta ngucap eta si Yahudi ma antum illa amsalu bahami lakinna na'tihinna ala hayati wahidati. Wah tu cenah iki tu mah cenah anjeun anjeun kabeh teh secara satu atuh cenah da kaula mah cenah lamun karep ka nerekel kana jadi pamajikan ah gaya nangan hiji we cenah mun ngagoleh terus tah gitu istiqoin teh munggu Allah maka ngajawab Allah cenah sanjana eta kaum Yahudi teh geus ngabarohongkeun maranehna karena geus teu percaya karena naon diturunkeun ku Allah nyata ayat anu tadi teh ya sanjana tingkah atau kaifiat teterekelan teh kitu nya jadi bebas gitu arek secara tadi arek bari ngagong-ngagong nyata non gaya dogi stil ya naon ni cek bener nama tawa bari diuk arek bari ngagoler arek bari nyanyi gitu eta mah bebas lah kok kumaha keresek pemberanan gitu nya arek di arah halus arek di tukang arek nah nginfokin atau tiluhur bisa ke kumintahtin atau tihandap wamin wamin ngeroin nyata tiharap wamin kodam kudamin atau wati nanti harapkan wapi ai wakti syai sya'an atawa karup anjen teh waktu nanti pilaili on hari atau waik di tipeti arek tiberang gitu tapi dengan satu catatan liangna anu hiji gitu nyata harap ulang tukang gitu bisi ngeburusut tapi cenanya dina ieu pembahasan kitunya emang bebas ieu di kitu wae geuna sesuai jeung ayat ngan ngadauh kitu ahli ilmu kitu naon manjamaa jawjata fil lailat til jumati aya ngarakeun waktu-waktu lamun urang arek teterekelan cenah ia diterangkan manjama'a jawjataha pilailatil jum'ata sing sahajama'anu nerekel eta si jama'ate dina malam jum'at yasiru maka jadi maksudna didir nerekel teh jadi itunya naon jadi anak gitu. Jadi namperna eta si si cai jadi gitu si jadi sebutna si jadi pas meneran pas malam Jumat lain lahir nanya pas jadi na begitu urang nerekel malam Jumat hek jadi anak namper anak asup kana rahim tah
Hafidun maka jadi eta si budak teh nyeta hafidun fi kitabillah bakal jadi eta si budak teh no katalar Quran tah patah lamun nu panganten tah ya usahakeun tapi kaboga budak mah mun hayang boga budak katalar Quran malam Jumaah we terus geyer malam nu lain mah lawak gitu lamun hayang unggal penting kabeh heula gitu jadi bebas. Terus waman jama bilailat tisabti yakunu waladun majnunun. Iya kudu hati-hati. Lamu sing sahaja majeng saja ma anu nerekel eta si jalma dina malam Sabtu yakunu mangka bakal jadi budak. Lamun namper dina malam Sabtu eta budakna bakal jadi majnun. Dina majnun tehnya eta kurang saon meureun kitunya entong kali loba teuing mah eta lamun dina jadina namperna dina malam Sabtu. Wa man jama fi lailati ahadi yakunu alwaladu. Nah. Syarikon nilkigoi rihi nyata sajama anu nerekel dina malam minggu maka bakal jadi etasi budak dina kayaan jadi tukang maling dah. Odoliman katawa tukang dolim jadi penjahat berenya katawa tukang nyolong tak mentak namun ayah oloban yunya dong sok korupsi sok korupsi berarti ya tanam pernah malam-malam memahat berenya oh iya sok korupsi itu ngamak gitu tanya tuan woy beting ho atawa jadi penjahat tukang rampok atau tukang begal gitu teh bisa wae gitu mata kudu dihindari teh eta mahnya bukan apa preheula we lah gitu teh kan utus apaleun malam Sabtu mah preheulanya jeung malam Minggu. Wa man jama fi lailatil isnaini yakun waladun fakiron aw miskinan aw radian li amrillahi wa qadaihi sing sahajalma anu teterekelan dina malam Senin maka bakal bukti bakal jadi eta budak dina kayaan anu pakir atawa miskin tapi pakirna jeung miskinna di dieu teh lain pakir anu ripuh kitunya. Tapi pakir jeung miskinna teh rido kitunya rido karena segala urusan di Gusti Allah tina perkara-perkara anu ditentukeun ka anjeunna ti Gusti Allah jeung rido karena papasten ti Gusti Allah sae ieu mah ngan lamun kumaha cenah yeuh nu pakir oh miskin tapi
murkusunu atau arang subaha gitu, wah gitu, wah itu mah lain gitunya, lain pas malam Senin berarti jadina itu mah ting wayah kumaha gitu. Kurma miskin menunya aral ah sebah lala ya tipu tipu terus dai wa man jama fi lailati salasai yakunul waladu baro lil walidaini saha jalma anu teterek kelaan eta si jalma dina petingan salasa ya kunu maka bukti bakal jadi eta si budak tehnya eta budak anu gawe bakti ka indung bapananya eta budak anu soleh berbakti ka indung bapa wa man jama fi lailatil arba'i yakunul waladu kasiron akli au kasiron ilmi au kasiron sukri jeung saha jalma anu teterekelan eta si jalma dina malam rebo maka bakal jadi eta budakna itu lamun namper dina malam rebo maka bakal jadi budak kena teh bakal loba akal atau cerdas disebutna pinter ya kan ulah pinter kabaling ilmu tapi sebut cerdas dia teh nyata kasirul ilmi jadi cerdas ku sabab loba ilmu jeung cerdas ku sabab loba bersyukur ka Allah. Wa man jama bi lailatil khamis yakunu al waladu mukhlison bi qalbihi sahajalma jeung sajalma anu teterekelan eta si jalma dina peutingan kemis maka bakal jadi budakna engke dina geus lahirna teh eta budak teh bakal jadi jalma anu ikhlas dina hate na eta si budak. Wa man jama fi lailatil idi yakunu waladu dha sitti asabi'u jeung sajalma anu teterekelan dina maleman id atawa idul adha atawa idul fitri maka bakal jadi kelahir nangis tahina eta si budak teh cinta bakal genep cenah ramon genep coba eta sakali eta lamun dua kali mun dua kali naik di 12 meureun aduh power dah hati-hati mata mata kada dijaga nya gitu nya dina maleman Sabtu malam Minggu jeung malam Id gitu lamun dari KB gitu ya mun di KB malah sang we kali terus dewa manja maja jatan beres berarti nya mis cuma tuh beres ya mah wa manja maja tuh mata kalumin yakun walad abu jeung sajalma anu teterekelan eta si jalma terus jeung teterkelan jeung pamajikan terus bari ngobrol gitu. Heh teterkelan bari ngobrol. Besok kayak naik-naik ke lapa bari ngobrol. Kumaha? Itu meunang eta. Naon?
Ya kun wala du'ab kama lamun seandainya cina tapi tak terjadi gitu hikbari ngawangkong itu maksud namanya maka budak nanti bakal piru cina buah ah hati-hati. Terus di wa man jama fi dul matin yakun waladun safaran. Jeung sajalma anu teterekel anu nerekel eta si jalma atau salakina gitu. Ah salakina itu mah ka majikanna da. Kadang sok dibalikin. Pidul matin dina waktu poek gitunya, waktu poek maka keayaan eta budak ke dina waktu lahirna eta si budak pecina bakal jadi tukang sihir. Nah, mentah bisi meureun gitu ya nya tinguh ting teu dukun tembeureunan di pelatna harita meureun malam-malam pas resep bari mau poe atawa jama-jama anu boga ilmu teluh tukang sihir gitu bukan ilmu-ilmu hitam we lah gitu nya berarti eta ieu mah saur para ahli ilmu danya sanes sim abdi gitu tak bisa aya di dieu anu sok nyantet gitu dah ulah amok tadi ya geus ngamok mah kanu ngarangna ieu gitu. Kawalat terus dewa manjamaa ma'asyaraji yakunu waladu hasanas surati wa sahajal ma'anu teterekelan etasi jalma serta cang maksudnya kayaan dina waktu nerekelan teh jangan gitu maka bakal jadi gitu kayaan eta budak dina waktu lahirna teh bagus rupana gitu. Wa man jama'a ra'iyan auratal mar'ati yakun waladun a'ma au a'ma jeung saha anu nerekel eta si jalma nah, dina waktu narekelna teh ningali gitu karena orat anu jadi istrina maka kayaan eta budak nangke dina waktu lahir teh buta au a'ma kolbi nyata lamun teu buta mata pasti buta hate gitu. Wa man jama'a sa'ili zada li safari jeung sajalma anu nerekel eta si jalma terus nalika nerekel ya nalika nerekel teh kitu menta sesuatu gitu hugae dibere gitu ngan orang isukan ada kredit kayak itu orang minta duit lah barang minta lah pokoknya mah barang minta lah gitu maksudnya nama mereka kumanya gitulah nuntut sesuatu gitu yang piknik yang naon gitu gaya dibere gitu kan isukan orang rek piknik gitu kan itu gaya izinan orang minta duit lah arek dibere taeta ulah wani-wani kos gitu nya sabar lamun terjadi kos gitu nyata ya kunu waladu kadiban kayaan eta budak nangke dina waktu lahirna sauna bakal jadi tukang ngabohong. Wa man jama'a tasajarati matumi samaruha jeung sajalma anu
mereka lata sejama nyeta andapun tatangkalan anu buah nasok di dahar jelma gitu sok di dahar dadahareun gitu geus model tangkal salak gitu. Ribu hatunya hanapun tangkal salak meureun kacuga gitu. Mun bisa mah hanapun tangkal cikur. Hayu bisa mah nyeta ulah cenah kitu nya. Mun aya urang arek teterekelan ulah hanapun tatangkalan anu aya buahan eta buahan teh sok di dahar ku urang ku jelema gitu. Naon sababna nyeta yakunul waladu maktulal hadidi au maktulal gharki au mata pi hadmi sajaroti cina. Jadi kaayaan eta si budak teh lamun geus lahirna teh engke teh maotna teh cina bakal maot kaayaan di maotna teh teh nyeta besi gitu mautna ku besi gitu nyata mereka tojo saya kumaha gitu tau aik ngedahar besi meren nomor kuat ke selok gitu atawa mautna nate titulung cinanya jama anu di jina waktu namperna itu cai jadi gitu dina waktu dina handapeun tatangkalan buahna sok di dahar ku jelema. Jang kete maot teh lamun teu ku beusi titeuleum lamun teu titeuleun maotna teh katingang tatangkalan deui kitu. Lamun katingang tangkal cikur euy katingang tangkal jengjing maripu. Tah. Kitu. Jeung nah ahli elmu ge kitu nya ngajelaskeun kitu. Jadi pasti gitu nya. Sekudu gitu ke setiap penganten nyeta naon opat perkara hiji nyeta naon teh nyekel kana dua leungeuna terus kadua nangusap kana dadana ketiluna nyium pipi jengka oro diuha nyetek kaopat nama aja bismillah jeng ngamun ayah panganten misalkan arek keterekelan ya mimitian nya ulah waka waka di non di ancungkan gitu nyata si utong utong teh urat sepotong si utong urat sepotong ulah waka udah pemanasan lah cabak lah mesti cabak teh belai lah dadana sebab pipinya aya naon nu kitu lah terus cium lah pipina jangan segitu teh baca lah bismillah gitu sebab aya dina keterangan dina qiraatul uyun gitu nya lamun ayeuna aya jelema rek terekelan teu maca bismillah lah maka lamun katingali lagi teh sanyana dina tungtung si utong teh eta setan teh nongkrong gitu asup ngilu gitu, gitu karena si loket godek teh asup lah mentah entong aneh gitu lamun ayeuna budak nah engke kaya anis lahirna teh kalakuanna si ge setan soalna naon jawab di bawah ulih di jeroh itu balik deui setan mana tong aneh teh ada cek keterangan gitu tapi dah hati-hatinya komo kamu panganten dah ulah ngobong keneh ieu kakara amang mah langsung gabung-gabung bae kudu slow santai gitu jadi kudu dina nalika ngasupkeun si otong gitu kan loket godek teh kudu maca bismillah heula gitu nya qala nabi sallallahu alaihi wasallam cenah
manjama'ah jajatau indah hedi pakaan nama jama'ah ummuhu sab'ina marotin singsa hajalma anu nerek kel eta si jalma ka pamajikanna nalika eta si pamajikan teh eukeur head pakaan nama maka kaayaan eta si jalma teh sanyana sarua jeung ngajima indungna saloba 70 kali cenah masyaallah nya keur mah naon rujir berenunnya dicabut ku si cepot kata mah dosa karena ngebandingan sarua jeung eta si jalma teh ngajima anu jadi indungna saloba 70 kali cina dosa nama sawah akbar takut dihindarinya itu perkara hiji yang tadi hati-hati tanya di malam Sabtu berarti malam Minggu malam Id atau Idul Adha Idul Fitri terus orang ngaji mah di waktu head gitu yang ada sa tengah ulama gitu para guru-guru gitu tina nikmat dunia gitu nya sabaraha cina eta kenikmatan dunia teh pa ajaba maka ngajawab gitu eta para guru gitu sanyana eta kenikmatan dunia teh kasir roba gitu layuso ada di kamal bisa kaitung gitu kusabab loba-loba secara dauhan Allah di ayat Quran bismillahirrahmanirrahim wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha karena sanyana lamun dihitung nikmat anu dipaparinkeun di Allah gitunya mual bisa kaitung eta nikmat walakin yang tetapi cenanya para nu tadi tanya para guru ahli ilmu tanya naringkes gitu tina sekian kenikmatan yang dipaparin ku Allah teh ayat tilu gitu naon tilu perkara nyeta kiji cita nyium pamajikan kedua membelai pamajikan jeung nu katiluna nyaeta segitulah pokoknya nama masukkan si utong karena loket godeg Allahu a'lam bissawab.